Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna urang diajar bahasa Sunda pangajaran katilu bagian kahiji atau bahasa Inggrisna part kahiji. Anu kahiji nyaeta inohong Sunda, anu kadua kalimah parentah, anu katilu ngalemeskeun kalimah khusus kangge kelas genep SD. Anu kahiji inohong Sunda. Inohong Sunda nyaeta jalmi-jalmi anu kawentar atawa terkenal di tatar Sunda. Di antarana aya Bapak Asep Sunandar Sunarya. Anjeunna mangrupi dalang. Dalang teh nyaeta anu bisa ngendalikeun ngamainkeun wayang. Di dieu aya gambar si Cepot. Anjeunna ahli tina perdalangan. Anjeunna ngadamel pagelaran nyaeta pagelaran wayang golek Giri Harja Tilu. Anu kadua nyaeta Mangkoko Koswara. Anjeunna mangrupa pangarang lagu atau pangarang kawi Sunda anu terkenal. Aya 10 lagu-lagu contona ciptaan ti Mangkoko Koswara termasuk sabilulungan ciptaan anjeunna. Anu katilu hideuk pasti kenal ka ieu aktor nyaeta Didi Petet. Didi Petet mangrupa aktor atau aktor terkenal nu aya di TV-TV, nu aya di film-film. Salajengna urang mikawanoh kalimah parentah. Kalimah parentah nyaeta dina bahasa Indonesia kalimat perintah. Kalimat parentah bisa nuduhkeun nitah atawa ngajurung, menta, ngarep-ngarep, ngajak atawa nyarek. Anu kahiji urang diajar kalimah parentah anu nuduhkeun nitah atawa ngajurung. Conto kecapna jig, heg, yeuh, pek jeung sajabana. Conto kalimahna jig geura indit ka pasar beurang manten. Tuluy, Neng, ibak heula. Baca tah buku, tutup panto. Nah, anu salajengna kadua kalimah parentah anu nuduhkeun menta. Conto kecapna beu ka dieu alungkeun eta menta. Conto kalimahna beu ka dieukeun alungkeun. Nah eta menta. Menta oge sabenerna mah bisa kaasup ka nitah oge. Tapi kalamun menta mah nya menta ati batur ka urang, meminta dari orang lain untuk kita. Salajengna nu katilu ngarep-ngarep. Ngarep-ngarep conto kecapna mugi-mugi, pamugi jeung sajabana. Conto kalimahna mugi-mugi urang sadayana sehat wal afiat. Saterusna kaopat ngajak. Conto kecapna hayu. Kalimahna hayu urang diajar bahasa Sunda. Anu kalimah nyarek. Conto kecapna entong ulah. Conto kalimatna ulah ulin sisi balong bisi labu.